Nabil Ashar Sorobtu azabi anhum. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyunal karim. Wa nahnu ala zalika minasyahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratul kiram wal muhtaram, para alimil ulama, para kiai, para ustad, para ajengan sadayana anu sami hadir dina ieu waktos pamudah-mudahan ku Allah dijantengkeun paku kanggo ieu dunia, ku Allah dijantengkeun hiji unsur anu tiasa memberi penerang ka urang sadaya menuju dan menata kehidupan di urang lebih baik. Para juama anu alhamdulillah dina ieu waktos sapuhan sukersana Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, Bapak RT, Bapak RW sadayana anu sami hadir dina ieu waktos pamudah-mudahan ku Allah sadayana dijantengkeun pemerintahan anu adil, pemerintahan anu tiasa nyontoh kana akhlak kepemimpinan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hormatin simkuring kersana pengatur waktos penjajab acara anu alhamdulillah anjeunna sebagai kepala dusun anu kusimkuring dipihormat sohibul maqasid sakulawargi sinareng panganten sakali anu ngalangkungan asbab wasilah anjeunna tasyakur bi nikmah urang sadaya alhamdulillah dinaungi anu ayeuna tiasa sasarengan silaturahmi pamudah-mudahan kempelna urang sadaya dina waktos anu ayeuna diiuhan kalayan rahmat Allah dihamparan kalayan magfirahna oge pamudah-mudahan naon rupi pamasadan urang sadaya anu sae monggo Allah subhanahu wa ta'ala enggal diijabah dikabul ku Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah sadaya puji mutlak milik Allah. Hijidat anu parantos ngadugikeun urang sadaya yuswa kana ieu wengi. Kalayan alhamdulillah dina ieu waktos abdi tiasa silaturahmi kali ibu sinareng bapak samudayana. Mudah-mudahan ku ayana silaturahmi dina wengi anu ayeuna tiasa ngajantenkeun hiji penolak kana sumpingna azab ti Allah subhanahu wa ta'ala. Naon rupi bencana musibah anu aya di ieu negeri pamudah-mudahan ku kasayan ieu majelis enggal diangkat deui ku Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat kali salam kawilujengan mudah-mudahan sapapaosna Allah surah limpahkeun ka pamimpin umat sajagat Rasulullah pembawa rahmat penjuru selamat Nabi Agung anu ku urang sadaya insyaallah diusahakeun dipidamel naon rupi sunnahna. Mudah-mudahan ku eta padamulan urang sadaya kalebet kana jajaran umatna anu berhak ngingkeun syafaatul uzma isukan dina dinten kiamat. Walaupun urang sadaya teu pernah ningali kana rupi Kangjeng Nabi, urang sadaya tidak pernah mendengar suara merdu Rasul, tetapi alhamdulillah melalui rahmaniah Allah hidayah Allah dugi kana jiwa urang sadayana. Wasiat Allah ka jalmi anu iman dina surah Al-Imran ayat 102. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wasiat Allah ka jalmi anu iman termasuk ka urang sadayana, maka pertahankeun keimanan sinareng keislaman sampai menghadap ke Allah. Dalam arti ketika urang sadaya menghadap ke Allah tidak membawa harta, Allah tidak bakal marah. Ketika urang sadaya kembali menghadap Allah tidak membawa kedudukan atau jabatan, Allah moal ngambek. Tetapi ketika kita kembali kepada Allah, kembali ke akhirat, ternyata iman dan Islam tidak bisa kita bawa, maka itu adalah awal masalah yang akan kita jumpai di barzakh. Mudah-mudahan urang sasarengan ngadoa ka Allah dalam keadaan anu beuki ancur, dina keayaan anu beuki ruksak, akhlak anu beuki bejat. Mudah-mudahan Allah ngaistiqomahkeun urang sadayana
Allah ngaistiqomahkeun generasi urang sadayana sing janten generasi anu cinta ka masjid, sing janten generasi anu cinta kana majelis ilmi, sing janten generasi anu cinta ka nabina. Insyaallah ketika ku urang sadaya ditinggal ku ibu sinaran ku bapa dibaca, ternyata ayat pidawuh Allah dina hadis qudsi, hadis anu katampi kasauran ti Allah langsung ku Kangjeng Rasul tanpa melalui malaikat Jibril. Dina eta pidawuh Allah, Allah ngadawuh, inilah ahimu ila ahli ardi azaban, kami akan mendatangkan azab, saur Allah, kami rek nurunkeun siksa ka muka bumi ka penduduk satu negeri. Tetapi faida nazartu ila ummari buyuti, ketika di muka bumi masih aya jami anu resep kana rumah-rumahku, seueur keneh jami anu resep hatekna ngait ka masjid, wal mutahabina bi, sareng masih aya jami anu saling mencintai dina jalan Allah, wal mustaghfirina bil ashar, dan masih ada orang yang selalu bangun istighfar minta ampun kepada Allah dari kesalahan yang diperbuatnya. Maka Allah menyatakan, soratu azabi anhum, kami akan hilangkan azab yang akan kami turunkan. Moal keuna ka eta jami. Ibu hoyong salamet tina azab insyaallah. Sadaya jami hoyong selamat dari azab, dari musibah, dari bencana. Kuncina cuma 3 bu. Makmurkeun masjid anu caket sareng urang. Urang saling mencintai di jalan Allah. Urang selalu bangun di waktu sahur minta ampun kepada Allah. Insya Allah Allah akan mendatangkan azab. Maka azab tersebut ku Allah bakal dipengkolkeun, bakal dibelokkeun moal keuna ka urang sadayana. Upami hidup Sidik Gunawan, rumah tanggi hoyong aya dina kaayaan sakinah mawaddah warahmah, minimal nuka hiji, jantenkeun anjeun mika cinta ka pasangan hidup anjeun, wal mutahabina fi, cinta anjeun berdasarkan karena Allah. Cinta yang dilandasi dengan karena Allah, maka insya Allah tujuan rumah tangga bakal kapendak. Kumaha pikeun ngabuktikeun rasa cinta anjeun kanu janten pasangan hidup anjeun karena Allah, maka tingali pidawuh Allah dina surah Ar-Rum ayat 21, ayatna ku ibu sinarang ku bapa tos kauninga tos kapaham. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Syarat rumah tangga urang hoyong aya dina kaayaan ketenangan. Yang pertama teu kenging ngahilapkeun ayat-ayat Allah. Ketika ibu dina rumah tanggi bade panganten baru atanapi panganten bari, ieu seseueurna panganten naon? Baringung. Insyaallah panganten baru mah leres nuju bau rumah. Syaratna rumah tangga urang hoyong kenging sakinah anu kahiji teu kenging ngahilapkeun ayat-ayat Allah. Mana ayat-ayat Allah? Ayat-ayat Allah cuma 2, kahiji nu dinamian ayat kauliyah, nu kadua nu dinamian ayat kauniyah. Mana ayat kauliyah? Ayat anu ku ibu sinareng ku bapa sering diaos buktosna Al-Qur'an, itu dinamian ayat kauliyah. Satu ayat yang ibu dan bapak pahami insya Allah eta ayat anu ku urang kapaham bakal ngajantenkeun hiji oncor ketika urang isukan aya di barjah. Nging alit manah pak, walaupun bapak paham satu ayat bismillahirrahmanirrahim, insya Allah ayat tersebut akan menjadi satu penerang ketika urang isukan di barjah. Kenapa? Karena fungsi Al-Quran adalah nur cahaya pikeun kehidupan urang, asal amalkeun eta ayat. Ibu bade midamel hiji perkara saya saur Rasul, awali dengan asma Allah, bismillahirrahmanirrahim. Ibu bade nyeuseum awali dengan bismillahirrahmanirrahim. Bapak bade kulon awali dengan bismillahirrahmanirrahim. Cahayaan hirup urang ayeuna ku Al-Quran, insya Allah ketika urang aya di barjah walaupun cek dohir poek, tetapi aya ayat anu bakal nyaangan dina urang waktu aya di barjah.
Henteu kada seueur Pak ilmu mah saalit tetapi diamalkeun. Sobi ku bapak, mungkin bapak pernah nyarios sareng budak baheula. Aya budak baheula di aya teh. Bu, aya budak baheula teh. Mana cung? Kurang. Geuning dongeng na kapungkur. Kumaca bismillah oge bisa naon? Bisa ngapung. Naon sababna? Ku yakin kana eta ayat. Ibu saran bapak upami urang hoyong mukjizat Al-Qur'an yakin anu kahiji. Rasul punya sifat sidik. Rasul itu jujur, tidak pernah bohong. Ketika orang sadaya ngawali semua perkara yang baik menurut Allah dan Rasulnya dengan asma Allah, insya Allah barokah anu bakal kapendak. Mungkin ia anu sok urang dihilapkeun leres. Apal ilmuna tapi kadang ngamalkeun anu hilap. Sok ibu dina Islam sadayana oge diatur. Ibu bade kulem diatur. Urang bade tuang diatur. Urang bade kahampangan diatur. Sadayana diatur. Nu mantak sing yakin ibu sareng bapak lamun keimanan aya dina jiwa. Kataatan urang ka Allah jeung Rasulna selalu ku urang dikedepankan. Insya Allah ibu sarang bapak orang umat Islam akan terselamatkan dari adab yang akan Allah turunkan ke muka bumi. Sok tingali tadi kori nyarioskeun pangantennya kasep anu nyarioskeun ayat Al-Baqarah amana rasul. Terus amana rasulu bima unzila ilaihi mir rabbihi wal mu'minun. Terus ujung ayatna laha makasabat alaiha makasabat laha manfaat pikeun diri eta jami makasabat anu dipidamona wa alaiha makasabat madarat pikeun diri urang naon rupa anu ku urang dipidamel manfaat madarat anu ku urang kapendak akibat padamelan diri urang sadaya. Islam diajarkeun Bu tina pola makan. Awali makan urang basmalah ambil tuangan ku panangan anu mana anu katuhu upami ibu bapak bade ngaleueut saena kedah sambil naon sambil tali nya itu kan adab-adaban dina naon eta bade tuang dan urang mah kadang rek minum teh di mana we sakahayangna kadang keur nangtung oge langsung we naon ayeuna mah urang ku ayana penyakit anu ayeuna dilungsurkeun kita dikembalikan karena akhlak Islam. Sateatan urang tuang panangan teh kedah kumaha heula, kedah bersih heula. Bahkan dina Islam apa diatur saena dina sunnah Rasul tingali dina peristiwa Isra dan Mi'raj Rasulullah. Ternyata Rasul melihat golongan umatnya anu sangat tampan dan bercahaya. Rasul bertanya kepada Jibril, "Wahai Jibril, itu siapa?" Maka Jibril menjawab, itu adalah umatmu Muhammad yang selalu memelihara kesuciannya. Ketika dia punya hadas, ambil air wudhu walaupun dalam keadaan dingin. Dina waktu tiis oge, dina waktu tiris tetap ngaistiqomahkeun langgeng abdas. Bu, langgengkeun wudhu teu kenging dugikeun ka kumaha. Batal rek wudhu teh rek salat we wungkul. Wudu terek baca Quran we wungkul setiap waktu jaga kasucian diri urang. Bade Bu bade sok pidamel. Da eta padamelan urang sadi dinten insya Allah dipelihara itu sunnah. Sateatan urang tuangkan aya doana kumaha doana Allahumma barik lana fima rojaktana wa qina nyuhunkeun teh ka Allah rezeki anu kumaha rezeki anu barokah rezeki anu barokah teh anu kumaha rezeki anu dituang ku urang janten kakiatan tiasa istiqomah diri urang dina ibadah barokah ulah wareg dahar tibra sare berarti kurang naonna eta kirang barokah nu mawi ngadoa heula naon sababna kudu ngadoa. Ketika orang midamel perkara anu sae diawali dengan basmalah maka setan oge bakal kabur sieunan Bu. Sehingga setan teh aya tilu. Aya setan anu begang, aya setan anu lintuh, aya setan anu sedang begang teu lintuh teu. Hiji waktu papanggih setan anu begang jeung nu lintuh geuning awak maneh mun alus kitu baheuna euy.
setan ulin tuh teh kumaha uing mah boga dunungan bager kumaha rek dahar tara bismillah uing oge milu seubeuh rek inum tara bismillah uing oge jadi segar rek asup ka WC oge tara ngadoa jadi uing oge teu kababeng ceuk setan anu naon eta ceuk nulin tuh teh kanu begang geuning mani mah awak masya Allah jika naon eta begangna jika congcoran nah setan bisa nyebut masya Allah tiasaeun ibu tingali dina Al-Qur'an ceuk setan kumaha Robbi bima agwaitani setan ka Allah nyebut oge roh da setan teh awalna sanes setan tapi jin anu punya tugas akur jeung urang manusia kudu ibadah ka Allah ceuk setan anu linduk teh kanu begang geuning mani mah awak juga kitu ceuk eta setan anu begang uing mah boga dununganna koret rek dahar bismillah atuh uing lapar rek nginum mata bismillah uing oge kelang rek asup ka WC oge bismillah uing oge kabobong ceuk setan anu naon anu begang teuing si itu mah awakna halusnya begang teu leun teu ada doman lima kadang ingeteun baca bismillah kada pohoeun jing urang bu setan anu kumaha ye ieu sedang-sedang saja urang bu setan tah ayeuna mah sok Allah kumaha innahu lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa tingali Fatir ayat ke-6 sing ingat eta setan teh musuh fattakhidhuhu aduwwa jadikeun ku anjeun eta setan sebagai musuh ibu pada tuang bismillahirrahmanirrahim dengan asma Allah abdi nyuhunkeun ka Gusti tina tuangan anu ku abdi dituang barokah anu ku abdi kapendak abdi hoyong betah dina ibadah abdi hoyong nyaring waktu sahur istighfar nyuhunkeun hampura ka Gusti niatan ku urang bade bu bade ieu padangulan kamu urang sadideuteung ayeuna Pak beres tuang kan aya doana kumaha alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin eta doa sabada naon eta bada tua kosok di awas osok karang poho mah nya eureuleuh teu kakara alhamdulillah nah ti ayeuna mah sok saali komo panganten makan ari panganten dahar ari teh duaan dahar berdua kan ari panganten mah insya Allah sanajan ayeuna nikatos 4 sasi kapongker tapi kan lami karaosna asa panganten baru we deui ayeuna oge sok ge panganten makan berdua awali kunaon eta ku bismillah ari anu tangganu mah ulah jeung kabogoh ari dahar berdua dosa ari tos nikah mah seurikna jadi ibadah patakakna jadi ibadah ya ciwit-ciwit nak ditulis ke malaikat ibadah lamun sah dengan syariat Allah apapun fasilitas dan aktivitas bakal jadi merek nilai ibadah asal awalnya ulah ingat ulah poho kasaha ka Allah kudu ingat itu syaratnya sok ayeuna sabada tuang maca bismillah sabada tuang maca alhamdulillah samemeh tuang maca bismillah ibu badai lebet ke WC aya adaban kan bu aya carana dina Islam diatur sateatan ibu lebet ke WC atanapi ka tempat sanggup pembuangan air besar atanapi air kecil awali heula ku ngadoa kumaha ngadoana Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is osok diaos tara osok lebet payunkeun sampean anu mana anu kenca lebet ke WC lebet ke kamar mandi payunkeun sampean anu mana anu kenca upami bade kahampangan bapak bebeujeur teuing bari ngadar bari cingobo naon sababna supaya bersih air yang akan keluar itu tidak tersendat di tempat keluarnya lamun tersendat eta bakal ngajantenkeun penyawa eta dina sunah Rasul itu ahli tip ahli dalam kesehatan ahli dina masalah ilmu kedokteran apapun Rasul ajarkan bikin orang umat Islam tiga orang menggalina saatos kitu bersihan
Saatos bersih tutup aurat nembe keluar ti WC payunkeun sampean anu mana anu katuhu saatan ninggalkeun eta WC ngadoa heula ka Allah kumaha ngadoana alhamdulillahillazi adhaba anil aza wa abqaita ma yanfa'uni sadaya puji kagungan Gusti anu tos ngaluarkeun perkara anu mentak pilara pikeun diri abdi jeung ngatepkeun perkara anu manfaat pikeun abdi kosok kitu kosok aduh masya Allah nyapa komo kerusuh mah ibu ngabecir ka WC boro-boro ingat kana bacaannya nah ti ayeuna kapayuna sok urang sasarengan tingkatkeun amaliyah urang sebagai umat Islam insyaallah terjaga sok ayeuna tuang atos ka WC na atos tinggal pulemna ieu teh perkara anu mubah hungkul perkara anu diganjar moal disiksa henteu ibu teh pulem sawangi moal diganjar moal disiksa ku Allah urang teh dahar sapopoe moal meunang ganjaran ku daharna jeung moal meunang siksaan ku tetuangna lamun barang tuang urang teu diawali dengan basmalah bakal moal aya pahala supaya aya pahala maka awali dengan asma Allah pulem bakal diganjar ku Allah moal bakal lamun syarat dina pulem adab-adaban ti Rasul ku urang di bidama mana adab-adabana nu kahiji saur Rasul ka bojona Aisyah ya Humairah ieu panggilan istimewa Rasulullah kanu janten istrina wahai yang kemerah-merah hari nu kasep kumaha ka istri manggil bebek panggil dengan panggilan anu mantap dingaheun pami ibu kacaroge kumaha manggil pami ibu dikawit nikah sareng caroge ibu manggilna aa nepikeun kolot eta kudu aa geus kolot jadi merek kenapa ya oh ya ieu mah kakara nikah mun aa lumpang dina galang ngerti soledad a bis teu aa teh uah diladir ari keur panganten anyar mas geus 1 tahun 2 tahun boga budak masih kene mesra 3 tahun beuki budak loba bapakna biasana mulang Jumatan di sodoran cai kang ngaleukeut disalim panangana dieusun ku ibu nah ari geus boga budak loba pamanggil oge jadi beda asalna aa teh jadi bapak sia salaki hayang nginum teh nyokot teh juga teu apa we wadahna masya Allah bu ridho suami ridho Allah ibu diriduan ku Allah lamun suami ridho ka urang geus sok bade kulem bakal jadi ibadah kumaha saur Rasul ya Humairah lamun anjeun rek sare supaya jadi merek ibadah maka nu kahiji khotimil Quran khotamkeun heula Al-Qur'an bu sateatan ibu pulem tamatkeun heula Al-Qur'an sagemoal masya Allah Al-Qur'an 6.666 ayat kudu dikhotamkeun ditamatkeun mami sare kekira sarena Aisyah oge bertanya ke Rasul seperti itu maka saur Rasul ya Aisyah aya amalan anu akur jeung ngamatkeun baca Al-Qur'an baca surah Al-Ikhlas ku anjeun tilu balik mimesari sabada Al-Ikhlas baca surah Al-Falaq baca surah An-Nas supaya anjeun kersare aya dina jaga penjagaan Allah Subhanahu wa taala sok ibu sinareng ku bapak tingali surah Al-Falaq dan surah An-Nas itu dikatakan surah muawwadatain penjagaan kanggo ibu sareng bapak untuk umat Islam untuk kita tos aya dina Al-Qur'an bu sok tingali dina surah Al-Falaq urang nyuhunkeun ka Allah nu kahiji min syarri hasidin idza hasad dari orang yang dengki ketika menjalankan dengkina dina waktu urang sare wa min syarri nafasati fil uqad urang nyuhunkeun perlindungan ka Allah dina kejahatan tukang sihir anu sering anu resep nalikeun benang dina tali sihirna
urang nyuhunkeun pangraksa ka Allah. Insya Allah upami ibu sareng bapak urang pulang emut heula ka Allah, ayat eta diaos dijagi pulang ibu sareng bapak. Saha anu ngajagina? Allah. Ibu sareng bapak gaduh harta diamankeun ku Allah. Kan aya asmaul al-mukmin, aya al-mukmin di dieu namina aya. Alhamdulillah abdul mukmin. Wa ya mu'minun habli amana wa bahjatan wa jamil jinani ya muhairinu bil muna. Numasihan keamanan mugi abdi dipasihan, keamanan bahagia di dunia jeung akhirat. Nah nyuhunkeun ka Allah tengah wengi ibu bapak uga insyaallah Pak proposal eta langsung ditampi ku Allah hoyak aras Allah ku doa ibu sareng bapak. Bade dipidama bade insyaallah sok urang sasarengan bentan waktu urang ngadoa dina waktu siang. Ketika waktu sholat sumping umat Islam sadaya ngadoa ka Allah Rabbighfirli warhamni sareng saterasna. Teu aya bentena sareng waktu ibu sareng bapak antri bade balanja kasir pinu anu menghadap ka bos kacida seueurna. Kadang urang teu kaagihan giliran, tetapi ketika di malam hari kadang orang lain lupa kepada Allah, maka urang jadikeun wazakirin wazakirun. Urang mah termasuk jalmi anu selalu mengingat Allah. Insyaallah doa eta bakal diijabah urang. Nu kadua sabada maca surah Al-Falaq An-Nas penta hampurana jalmi anu aya sabudeureun urang. Kumaha carana? Sanes ibu satu acan ilmu paih kata tanggi, tapi coba baca istighfar satu acan pulang. Astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabil huquqi al wajibati alayya sareng satrasna disuhunkeun ampunana ka Allah. Gusti hapunten dosa abdi, hapunten kalepatan ibu rama abdi, ibu anu tos ngalahirkeun ka abdi, ternyata jasa nate seueur pisan ka abdi. Abdi teu acan biasa males karena kasayan jasa ibu abdi tos ngantunkeun. Hapunten Gusti dosana, hapunten dosa tatangi abdi muslimin muslimat. Pilih ucapan abdi siang tadi seueur dosa anu teu karaos, suhunkeun ku urang ka Allah. Saeueurna pulam eta saatos membaca istighfar maka bidama saur Rasul amalan anu sami darajatna sareng ngalaksanakeun umroh. Naon? Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Nasabada beres nembe doa bade kulang kumaha Bu? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Insyaallah kulun urang aya dina pahala ti Allah. Upami ibu sinareng bapak ngimpen itu petunjuk anu sumping nanti saha ti Allah. Naon sababna? Sabab urang meme sarena oge inget heula ka saha? Ka Allah. Bahkan saekna gaduh abdas bade naonna bade ulemna jaga teu kaing dugikeun ka batal. Osok dipidama apa osok? Tah eta pada melang itu adalah tanda orang cinta karena ayat-ayat Allah, orang cinta karena sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Numawi abdi yakin upami ibu sinareng bapak orang notabene ketika lahir terus ayah dina kategori Islam, insya Allah akhlak Islam ku orang dipidama maka selamat orang kena bencana anu ku Allah bapak lindung suku ibu ngingseun. Tetapi orang kedang ningkatkeun kewaspadaan, kualitaskeun keimanan keyakinan urang ka Allah. Insyaallah penjagaan Allah bakal nyarengan sareng urang sadayana. Wa min ayatihi, kita kembali kana ayat. Ayat-ayat Allah nu kahiji kauliyah muktosna Al-Qur'an. Kanggo naon Bu Allah ngalungsurkeun Al-Qur'an Bu? Kanggo petunjuk. Leres. Al-Quran ku Allah dilungsurkeun ka Kangjeng Rasul adalah untuk huda linnas, petunjuk bagi manusia. Al-Quran itu diturunkan bukan untuk pelengkap hidup tetapi untuk pedoman hidup. Nah, tanpa pedoman sareng pelengkap
pelengkap. Lamun orang umat Islam menjadikan Al-Quran sebagai pelengkap, maka orang bakal kembali karena Al-Quran teh lamun butuh. Lamun orang ayah kabutuh kakara kembali karena Al-Quran. Bapak gaduh istri waktu opas sasih osok mulam ustad osok tara sok ayah hajat opas sasihan di dia bu. Hajat opas sasih sok ayah tara. Hajat opas sasih sok ayah tara. Hajat opas sasih pak ayah tara. Masya Allah Pak Haji. 4 bulan nek hajat. Opas sasihan ya paknya. Diulang ustad, diulang tatanggi, bade naon ibu, bade ngadoa sasarengan nyohonkeun ka Allah. Boh pilih Allah nakdirkeun eta murang kali aya anu aya dina rahim ibu janten murang kali pamegat hoyong soleh saperto saha Nabi Yusuf alaihi salam, hoyong solihah saperto Siti Maryam. Osok diaoskeun ayat Al-Qur'an osok. Alhamdulillah ngan jakana masa alit anu maca teh tamu we nu diundang ngumpul sohibul maqasid nama riweuh bilangan berkat kesinu hadir teu kaagehan di ditu ieu mah bu di dieu mah insyaallah moalnya moal beda. Itu ketika orang umat Islam menjadikan Al-Quran sebagai pelengkap. Gaduh kulawargi teu mang repot dibuka Al-Quran dibaca surah Yasin ayat tatangi dina sakaratil maut dibuka Al-Quran dibaca surah Yasin malam Jumat datang dibuka Al-Quran dibaca surah Yasin Quran masih weuteuf paheulana ruksa teh naonna Yasin geus percaya geus hideung we. Nah lepat maos Yasin tiap malam Jumat, nah lepat maos Yasin tiap ayat jami dina sakaratil maut henteu lepat bu. Ibu bade ziarah ka kubur dibaca surah Yasin dina luhureun pakuburana maka saur Rasul kumaha ketika urang ziarah kubur dibacakeun surah Yasin upami eta jalmi anu iman maka bakal mendapatkan kenikmatan dina alunan suara Yasin anu ku ibu sinareng bapa diaoskeun. Numawi dina opasasi teh nyuhunkeun ka Allah bukan minta anak anu pinter tapi hoyong janten murang kali anu kumaha anu soleh. Nah aya syariat Rasulna aya pak sanes syariat di zaman Kangjeng Nabi Muhammad, sanes syariat di zaman Kangjeng Nabi Ibrahim, bukan syariat dari zaman Kangjeng Nabi Nuh, tetapi disyariatkan orang ngadu anyuhunkeun ka Allah diberi keturunan yang soleh dan solihah itu adalah dari mulai zaman Kangjeng Nabi Adam sareng Siti Hawa alaihi masalam. Cobi ku bapak sareng ku ibu tingali penjelasan ayat Al-A'raf ayat 189. Dina eta ayat Allah nguningakeun falamma taghasyaha ketika Adam mencampuri istrina, ketika Sidik Gunawan bergaul dengan istrina, maka apa yang terjadi? Hamalat hamlan khafifah. Ketika Nabi Adam alaihissalam bercampur mu'asyarah bil ma'ruf dengan istrinya Hawa, maka pertama Hawa itu hamil. Hamil dina Al-Quran ayat 2. Pertama hamalat hamlan khafifah, hamil anu ringan. Hamil anu ringan teh 4 bulan ke bawah. Dina waktos eta merangkali teu acan aya ruh. Falamma asqalat ketika Hawa merasa hamilnya itu terasa berat dikarenakan Allah tos nitipkeun ruh dina jasad eta murang kali, maka da'awallah keduanya suami istri nyuhunkeun ka Allah naon anu disuhunkeunna la in ataitana sholihan lanakunanna minasyakirin. Ya Allah, seandainya engkau jadikan ini anak menjadi anak yang soleh maka tentu aku akan menjadi hamba-Mu yang bersyukur. Janten urang nyuhunkeun ka Allah teh dipasihan keturunan anu soleh sinareng solihah lambang akhlak dina Islam dibuktoskeun adab-adabana. Ketika ibu ngalahirkeun murang kali bapak aya disagedengeun ibu anu ngalahirkeun eta murang kali, pas murang kali keluar maka pangpayuna kumandangkeun kalimat takbir dina cepil eta murang kali dibacakeun adzan ku bapak teh kan Pak. Ketika lahir kalimat takbir Allahu Akbar dikumandangkeun, kalimat la ilaha illallah ku urang dikumandangkeun. Naon
naon harapana ibu minimal eta budak anu ku ibu dilahirkeun anu ku bapak diadanan waktu lahirna minimal ketika urang anu janten sepuhna aya dina kaayaan lemah sakaratil maut anu bisa ngucapkeun la ilaha illallah caket cepil urang dina waktu sakaratil maut teh minimal budak urang Pak anu diadanan ku bapak waktu lahir minimal murang kali ibu anu ku ibu dilahirkeun tah eta murang kali anu ngagalindengkeun merduna la ilaha illallah caket cepil ibu sareng bapak dina waktu sakaratil maut abdi yakin jalmi anu aya dina sakaratil maut moal kumaha kuningali budak anu tebih sumping hadir di caketeuna tetapi tidak pernah membacakan kalimat la ilaha illallah bisa gedengeuna naon sababna kabungah jalmi dina sakaratil maut ketika mendengar ada orang yang membimbing untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah dina akhir hayatna insya Allah keayaan sakaratil maut walaupun saurasul jalmi eta dipasihan cai anu aya di dunia ieu moal hilang hausna naon sababna itu proses sakaratil maut tetapi ketika mendengar la ilaha illallah anu ngucapkeun ternyata lain batin tetapi suara anu geus wau mudah-mudahan sorangan haus dina waktu kita bakal hilang eta udah kurang yang mudah-mudahan urang sadaya ku Allah dipaparian urang kali anu soleh sareng solihah. Nah itu lamun urang ngajadikeun Al-Qur'an sebagai pelengkap. Sabada urang rutin biasa ngajadikeun Al-Qur'an sebagai pelengkap dibaca dina tiap waktu acara maka saterasna jadikeun eta Al-Qur'an sebagai petunjuk. Hari petunjuk teh peta untuk menuju satu tempat ting urang tujuan ka mana teu aya deui jalmi Islam tujuanna diikat dina kalimat thayyibah la ilaha illallah la maqsuda illallah teu aya deui anu dituju kecuali ridho saha ridho Allah udagan ibadah hayang ka surga sieun ku neraka itu kelasna abidin tetapi jalmi anu arif mengenal ke Allah bukan untuk bisa mendapatkan surga Allah sareng alim diri nanti jungkul di neraka Allah tetapi kudagan ibadah nah hoyong kayak ridho saha ridho Allah ketika Allah ridho maka apapun yang Allah berikan akan nikmat tingali ku ibu dina susunan malaikat aya nu dinamian malaikat malik penjaga naon eta penjaga neraka malaikat malik penjaga neraka angklub kana neraka tidak merasakan pas neraka Allah naon sababna Allah ridho tah tujuan hidup nikah sabab tak niatna selesai maka teu aya deui udagana kecuali ingin mendapatkan ridho saha ridho Allah lamun Allah ridho apapun yang kita kerjakan insya Allah disarengan kalayan perlindungan Allah. Kumaha carana diri orang supaya bisa ngajadikeun Al-Qur'an sebagai petunjuk waktu kamari orang ngayakeun pangaosan sesah margina aya panyawat anu ku Allah dilusurkeun ka ieu dunya tingali Al-Qur'an memberi petunjuk Bu surah Yunus ayat 87 pidawuh Allah wa auhayna ila Musa wa akhi jeung kami geus ngawahyukeun ka Musa jeung ka dulurna buktosna Harun anta bawwa ali qaumikuma bi Misra buyuta lamun anjeun Musa hese ngayakeun pangajian di kiblat-kiblat di rumah-rumah atau di masjid-masjid maka wad'alu buyutakum kiblata sok jadikeun imah-imah kaum anjeun sebagai kiblat kaji di rumah kaum anjeun ayat-ayat Allah kaji sunah-sunah Rasulullah insya Allah bumi anu dikaji di lebetna ayat-ayat Allah walaupun kumuh tetapi bercahaya dengan rahmat Allah. Oh sok ibu mengkaji Al-Quran di bumi ibu osok tara bapak osok pak sok insya Allah bakal ngajantankeun kakiatan kamu ibu sareng bapak generasi orang ayeuna teh Bu ambruk dina moral becet dina akhlak
Mungkin ibu sareng bapak oge kadang urang pusing kuno kieu teh Bu. Apalagi diorekna ku budak terus-terusan keras. Hari waktu ayeuna dengan adanya penyakit seperti ini, belajar anak pun harus menggunakan ieu. Masya Allah. Abdi gadung urang kali Bang Agengna kelas 2 aliyah ujianna ngagunakeun HP. Pas beres teh ngerjakeun soalna, Pak alhamdulillah benar sadaya. Cek abdi kumaha, Bapak tidak bangga dengan punya anak yang bisa menyelesaikan soal ujian. Bapak Bapak apa? Soalna dina eta, dina internet jawaban oge aya dina bah Google. Masya Allah. Rek kumaha pinterna nya minimal ketika ibu menginginkan murangkali urang jantan murangkali anu soleh jeung solihah tah ceng-cerengan jang urang nu kahiji ku ibu gaduh murangkali dina Islam kumaha ketika urang gaduh murangkali usia 7 tahun ajarkeun kana naon supaya resepkeun midamel salat. Lamun murangkali bapak 10 tahun berani meninggalkan sholat, maka minimal ku ibu cepret naon eta bitisna tapi ulah mentak nabarehkeun ku ibu ditepak bitisna eta murangkali sieun sanajan teu aya tapak dina bitis eta murangkali, tetapi ketika nanti di mahsyar itu akan menjadi saksi ibu. Urang pernah ngageuingkeun ka murangkali urang ketika ninggalkeun sholat di dunia silih huja isukan di akhirat mah ibu jeung bapak ngageuleung mentasna siratal mustaqim menuju sawarga Allah. Barangkali urang kekojayan dina neraka Allah, maka eta budak anu nempo polot mentas kana siratal mustaqim menuju surga Allah usul ka Allah. Gusti itu polot abdi, Gusti itu inung abdi. Kunaon inung jeung bapak abdi mentas kana sawarga Gusti ari abdi aya dina neraka Gusti abdi teu ridho. Barengkeun abdi sareng anu janten ibu rama abdi dina neraka Gusti ceuk budak diterima ku malaikat. Wahai fulan, eureun anjeun mentas kana sawarga Allah, tempok budak anjeun kojaya dina neraka. Akibat ku anjeun diantepkeun di dunia. Maka ceuk eta kolot kumaha? Gusti, abdi pernah nitah budak abdi pikeun salat ibadah ka Gusti. Abdi pernah ngageuing budak abdi ketika hilang kana perintah Gusti. Malaikat mana saksina? Saha jalma anu jadi saksi bahwa anjeun bener pernah ngadidik ka budak anjeun. Maka waktu kiamat eta nahtimu ala abwahi, semua mulut bungkam tidak bisa bicara, dikunci ku Allah. Wa tukallimuna aydihim, tangan yang bicara, wa tashhadu arjuluhum, dan kaki yang akan menjadi saksi. Naon sababna syariat Islam upami ibu gaduh murangkali hese kita sholat 10 tahun gebuk bitisna iya bu bakal jadikeun saksi sampean eta murangkali bakal nyarios Gusti abdi anu jadi saksi abdi pernah disinten abdi pernah dikebuk ku bapak abdi ketika abdi ninggalkeun sholat teu kudu tarik dikepriksaan ketika murangkali urang hese sholat bakal jadi saksi bebas tanggung jawab urang moal aya hiji salamat bapana kana surga murangkali aya dina neraka Allah itu di akhirat. Sehingga selalu Allah kumaha anak anjeun harta anjeun di akhirat mah bakal ngajadikeun aduun musuh pikeun anjeun. Tah urang teh ayeuna menghadapi zaman anu beuki ancur zaman anu beuki ruksak maka peliharana generasi urang ku urang supaya lebih baik minimal di bumi ibu kaji ayat-ayat Allah. Insya Allah ketika generasi urang pahameun kana Al-Quran, pahameun kana sunnah Rasul, maka akan menjadi generasi yang kuat di dalam akidah, kuat di dalam keilmuan. Urang kudu paur zaman urang bae ayeuna loba jalma anu ngajarkeun ajaran anu teu aya ti Rasul terus seueur jami anu ngaku dirina sebagai nabi, bahkan kisah alit umat Islam anu nuturkeunana aya Ahmadiyah ngaku jadi nabi, loba umat Islam anu nuturkeunana. Aya Lia Edan ngaku nabi, aya anu nuturkeunana. Bahkan aya anu ngaku pangeran oge, aya anu ngaku Jibril. Poe eta ngaku Jibril isukan kulit teh baku polisi. Sehingga tenar ke luar negeri mah polisi Indonesia teh syaratna Allah nabi malaikat oge ditarewakeun teu di luar negeri.
pertanyaan naon sababna. Ketika ada orang yang mengakui dirinya sebagai nabi, ketika ada orang yang mengakui dirinya sebagai rasul, banyak dari kalangan umat Islam anu nuturkeunana jawabanna cuma hiji. Al-Ahzab ayat ke-40. Umat Islam teu apaleun kana isi kitabna, padahal geus jelas saur Allah, maka Muhammadun aba ahadi mir rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Nabi Muhammad itu adalah penutup para nabi. Moal aya dari nabi setelah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita khawatirkan adalah apa yang Rasul katakan kabuktosan ku urang ayeuna. Saur Rasul kumaha akan datang pada umatku satu zaman di mana di zaman tersebut la yabqul Islam illa ismuhu. Islam hanya tinggal namina, wala Qur'ana illa rasmuhu, dan Al-Quran hanya sebatas tulisan. Ieu anu ku urang dikhawatirkeun. Di akhir zaman saur Rasul, Islam bakal tinggal nami amungkul Pak. Sok tingali ku ibu sareng ku bapak di belahan dunia. Negara mana anu pangseueurna pendudukna umat Islam? Teu aya deui kecuali di urang di Indonesia. Leres. Di urang di Indonesia anu pangseueurna penduduk yang KTP-na Islam. Tetapi ketika kita lihat di segi akhlak Islam ternyata hancur. Mana akhlak Islam? Tingali bae tina ritual salat anu 5 waktos Pak. Pidawuh Rasul sinarang para fuqaha, para ulama nya usul fikih nyaurkeun kahiji pidawuh Rasul, man salimal muslimuna bilisanihi wa yadayhi, itu adalah konteks Islam. Jami anu tiasa nyalametkeun ka jami anu sanesna ku ucapan sareng padamelan. Nu kadua usul fikih tentang salat, aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir muftatamatun bitaslim. Ucapan orang ketika sholat diawali dengan kalimat takbir ngagungkeun Allah, diakhiri dengan kalimat salam kasalamatan. Salam teh dua rupa, kahiji kapalikatu, nu kadua kapalikenca. Dalam arti akhlak jalmi anu sholat 5 waktos, maka kedah tiasa nu kahiji ucapan ngagungkeun Allah. Nu kadua akhir dari perkataan yang kita ucapkan harus bisa memberi kasalamatan ka jalmi anu salisna. Lihat kapalikatuh di dia aya kula wargi urang asiruhun nabil ma'ruf, sampuri gauli dengan baik. Kapalikenca ternyata aya jami anu teu saagami sareng urang tetapi tetap jaga akhlak. Itulah Islam. Lamun umat Islam termasuk urang sadaya malaksanakeun akhlak Islam dina kehidupan sadinten, insyaallah bakal katingali muliana Islam Pak. Moal aya kacarioskeun tatangga si ajeng si bepaksia padahal agama Islam. Naon sababna? Ternyata dina Islam bukan berarti ulah mumusuhan, ngan aya aturanna mumusuhan oge diatur Bu. Jangan sampai melebihi dari 3 hari. Upami anu janten murang kali keheul kanu janten sepuh waktosna cuma 3 hari, lebih dari 3 hari maka keislaman eta murang kali. Masya Allah mardudah di hadapan Allah muadipati. Sehingga sabada 3 hari urang tos mumusuhan bade sareng kulawargi atau nabi sareng tatangge. Fa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha. An-Nisa ayat 39. Maka utuslah seorang hakim saha mungkin upami di musuhan pakadus bereskeun eta warga anu nuju musuhan teh rai sareng rakana anu teu sami teh anu nuju pase sok islahkeun. Naon sababna? Itu tugas di Allah jeung urang. Umat Islam dina mumusuhan ulah leuwih tilu dinten. So aya nu kitu teh insyaallah moalnya punya di balik diamanya insyaallah tingalikeun ku urang sadaya akhlak Islam. Berarti sing emot lamun urang nganyarikeun tina ucapan ka jalmi anu sanes anu bakal ruksakna keislaman dina diri urang. Apalagi dina waktu ayeuna Pak, seueur anu bakal ngancurkeun umat Islam. Naon anu mantap ngaburencaikeun teu ngahijikeun umat Islam kacida balatakna, kacida seueurna
maka urang sadaya tingali pidawu Allah Al-Imran ayat 133 sing emut ridho Allah bakal lungsurna ka jalmi anu takwa, sawarga Allah dikhususkeun ka jalmi anu takwa. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Sadaya nak disadiakeun pikeun jalmi anu takwa. Surga bukan untuk pejabat, surga bukan untuk orang kaya, surga bukan untuk rakyat, surga dikhususkan ku Allah pikeun jalmi anu takwa, bukan untuk satu kelompok atau satu organisasi. Walaupun kelompokna arana Islam, ari takwa teu aya dina jiwana, surga bakal moal nampi eta jalmi. Numawi kamu urang sadaya, baju boleh beda, partai boleh beda, tetapi akidah tetap jaga. Akhlak Islam ku urang tingalikeun pidawu Allah Al-Imran ayat 103 wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Urang babarengan ngahiji supaya urang ngajadikeun kekuatan yang bisa melahirkan keberkahan di muka bumi. Kunci keberkahan aya dina jiwa jalmi anu iman senang takwa. Al-A'raf ayat 96 Allah ngadawuh walau anna ahlal qura amanu, kalau seandainya penduduk satu negeri, penduduk satu desa, penduduk satu kampung, penduduk satu rumah amanu iman wattaqau dan bertakwa, maka janji Allah la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, kami akan mendatangkan, kami akan membukakan pintu barokah dari langit dan bumi insya Allah. Kuncina naon bu? Iman sarang takwa. Bu, capek? Bu, insya Allah katundur mata kesolanya bu, bakajang telilai ibadah. Wanak tubuh makodamu wa asa rohum. Bu Allah tadi catat lengkah ibu bapak ke tempat. Wa asa rohum bahkan tempat salik urang uwe bakal kumahata jadi saksi bahwa leres dina wengi anu ieu ibu sareng bapak mendengar ayat-ayat Allah tah anu ku abdi nembe didugikeun eta dina mian ayat kauliyah, ayat anu bisa ku urang dibaca ditingali ku ibu juklak ayat dina Al-Qur'an jelas ayat diaos insyaallah eta bakal jadi nilai ibadah. Itu kunsina petunjuk Allah. Ngan lamun jalmi diingetan ku ayat kauliyah angger bae dina padamlan salahna, angger bae dina milampah dosana. Nu kadua Allah punya ayat kauniyah. Kan saur tadi ayatnya ayat 2 kauliyah jeung kauniyah. Naon ayat kauniyah? Ayat kauniyah ayat kekuasaan Allah anu tiasa karaoskeun ku urang dina kehidupan. Sapertos ayana gempa bumi, ayana angin ribut, eta dinamian ayat kauniyah. Geuning bu, dina waktu aya gempa sadayana jalmi anu teu inget oge ka Allah jadi inget. Anu tadina masjid kosong teh kadang sepi nu. Itu ku ayat naon? Ku ayat kauniyah. Bapak keur mandi di kamar mandi, ibu nuju masak di dapur, oyak bumi aya gempa. Kan kabehanan oge inget ka la ilaha illallah, kamu bapak mah keluar di WC bareng anjing kolor kan. La ilaha illallah teh keluar. Tah eta ketika ningali ayat kauniyah. Aya angin ribut, ibu nuju di dapur ka bapak teh gemborokan, bapak adan. Ieu angin meuni kencang, hujan meuni gede, gelap meuni tararip. Kan kitu, bapana anu tara adan oge kan sabisa-bisa ada. Leres. Tah ieu ayat anu kadua ayat kauniyah iraha ku Allah dilungsurkeunna ketika urang ku ayat kauniyah geus teu eling, maka Allah bakal ningalikeun kekuasaan. Lamun angin ribut teh ayeuna mah disebutna angin naon ribut? Angin puting beliung. Lamun ceuk kolot urang mah kapogor disebutna naon Pak Kades teh? Angin puyuh. Ku angin puyuh oge aya ka dunya sabaraha imah anu pecet komo lamun angin soang Pak.
Masya Allah, itu tanda kekuasaan Allah kanggo naon Pak? Supaya orang jangan eling ke Allah, supaya orang jangan emot ke Allah. Kuncina orang zikir ingat ke Allah sahur tadi. Bapak bumi cakep ke masjid atau nafit pergi ke masjid. Yang penting eta masjid di lingkungan orang kerennya sih mah lebetan eta masjid kala yang sholat berjamaah. Bade Pak Bade, insya Allah sok sasarnya. Ulah nepikeun ka urang ka masjid teh nepikeun ka saumur hidup sakali atau napi teh ngambil acan. Ari waktu urang geus jadi mayit digotong tu naik nyalakan teh ka mana? Ka masjid buah mayit nama abuk-abrukan bungan. Atuh ti ayeuna biasa teh lebetan masjid supados urang tiasa menolak sumpingna azan ti Allah. Luka dua, urang saling mencintai dina jalan Allah. Anu katilu, urang babarengan istighfar nyuhunkeun hampura ka Allah di waktu sahur. Insya Allah kasep ku eta pada bulan urang sadaya bakal aya dina ketenangan. Sebab tujuan rumah tangga litaskunu ilaiha, supaya anjeun mendapatkan ketenangan. Ketenangan itu bukan ada pada harta, ada harta bakal eueuh. Ketenangan itu sanes aya dina jabatan, dan jabatan urang manusiawi di atasna. Tetapi ketenangan itu anjalas sakinata fi qulubil mu'minin. Al-Fatih ayat keempat, ku Allah dilungsurkeunana teh dina jiwa jalmi anu iman. Iman aya dina jiwa urang, insya Allah keamanan ku Allah dipastikan. Mudah-mudahan urang nyuhunkeun ka Allah ku wasilah nasuhul maqasid urang ditepangkeun dina waginu ayeuna naon rupi anu ku Allah dijanjikeun ku urang sadaya tiasa kapundang. Oge naon rupi pada jalmi anu soleh ku urang sadaya tiasa dipidamel Allahumma amin ya robbal alamin. Ibu bapak sadayana insya Allah panunten kita anu tiasa didugikeun hapunten dina kacirangan kesepuhan di abdi pengendan sakit kebayang kesepuhan hapunten insya Allah takut aku kesepuhan ulang masa itu paling abdi modak nungkos disohibul oke kamu terusnya panginten eta anu tiasa abdi didugikeun hapunten